wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulillahil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wafa, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala ya'lamu man khalaq wa huwal latiful khabir. Al-ayat. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man ittaqala yata'allama al-ilma yughfir lahu qabla an yahwa al-hadith. Sadaqallahul azim wa balagha an-nabiyyul habibul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Pangarsan mulia Gusti Tribadas dimuliakeun putrama oge para asatidul kiram, para kesepuhan miwah sesepuh anu Gusti Tribados terbiasa disebatkeun namina satu persatu anu insyaallah sedikit pun moal ngirangan kasa ta'lim Gusti Tribados akan sepuh kepada asatid oge ka para kesepuhan sadaya. Mudah-mudahan sadayana Allah Subhanahu wa taala dipanjangkeun yuswana anu barokah, amin. Oge teh ka para jamaah sadayana, bapak-bapak, pemuda, oge para santri, mudah-mudahan urang sadayana selalu dipasihan limpahan hidayah, taufik serta inayah Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama hayu urang nyanggapkeun puji sedangkan puja ka Allah Azza wa Jalla anu parantos makarinang kanikmatan ka urang sadaya, terutama pisan yaitu nikmat iman sedang Islam, sehingga alhamdulillah urang teh masih keneh keukeuh pageuh nyekelan agama anu dipikari ku Allah, yaitu agama Islam. Salawat sering salam pamugia selalu dikucur-gelontorkeun kana pangjong colang salamah capada qutbul wujud mutiara alam dunia sinar dan jagat raya manuka adu mulia yakni habibina wa syafi'ina wa maulana wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu parantos ngaluarkeun urang tina zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah. Alhamdulillah dina wengi ayeuna urang masih keneh tiasa ngalaksanakeun salah satu kewajiban urang anu mangrupakeun ibadah anu panggede-gedena ganjaran, yaitu talabul ilmi. Mudah-mudahan dengan talabul ilmi ieu anu tadina urang masih keneh aya kesalahan dina selaku melaksanakan ibadah, mudah-mudahan aya dina maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Anu pertama urang ngaos tauhid. Nah, ieu mangrupakeun fondasi, mangrupakeun asas dasar. Karena samemehna ge urang kudu kenal heula kana Allah, kana Tuhan semesta alam, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Supaya amal ibadah anu urang laksanakeun ulah salah sasaran, ulah salah tujuan, supaya benar-benar karena Allah anu benar-benar Tuhan semesta alam teh. Karena ngajan ngaranna Allah ge seueur oktuna ternyata lain Allah anu benar-benar Tuhan. Nah, dengan ilmu tauhid insyaallah urang mah bakal dikenalkeun karena Allah anu memang benar-benar Tuhan. Anu urang sadayana ieu bakal dikembalikan ke Allah Subhanahu wa taala eta. Maka penting urang teh kudu ngaji tauhid. Sanajan urang keurna tilok ibadah misal, tapi aya iman saeutik we. Eta insyaallah irah-irah ge bakal diangkat ka surga. Walaupun urang kurang patiday kana ibadah. Karena nu pake ukuran iman eta kan urang mengenal Tuhan sebenarnya. Geus iman mereka dinya atuntos moal permanen ka neraka karena masih masuk dalam golongan mukmin.
Tapi sabalikna lamun urang terkenal kana Tuhan anu sabenerna. Najan ibadah ribuan ibadah tetap masih kena dihukum kafir karena ibadahnya eta kasar kan jelas. Orang mah salah sasaran lain kana Tuhan anu sabenerna teh. Maka wajar masih kena dihukumi kafir. Mudah-mudahan urang mah dengan mempelajari walaupun can bisa misalkan kabur ka potong tu umur insyaallah itu berfirman Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna bagian sahifah 73. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ikhtassa nabiyyana sallallahu alaihi wasallam bi annahu khatamur rusuli. Wa ikhtassa lan nentuakeun ya Allah nabiyyana ing nabi kita sallallahu alaihi wasallam khatamur rusuli. Bi annahu khatamur rusuli. Bi annahu kalawan satune nabi khatamur rusuli iku wekasane pirang-pirang utusan. Wa bi anna syar'ahu lan kalawan satuhune syariat nabi la yunsahu iku ora den salin ya syar'a hatta yanqadiyaz zamanu sehingga yang tak entek az-zamanu apa mangsa. Wa Isa alaihi salatu wassalamu ba'da nuzulihi yahkumu bisyar'i nabiyina. Lan utawi Nabi Isa alaihi salam ba'da nuzulihi ilam sauset tumurune Nabi Isa yahkumu iku bakal hukuman ya Isa bisyar'i nabiyina kalawan syariat nabi kita. Faqila maka diucapakan apa lafaz ya'khudhuhu minal qur'ani was sunnati. Bakal ngalap yang Isa hu ing syar'i minal qur'ani saking Al-Qur'an was sunnati lan hadis. Waqila yanhabu ilal qabri syarifi. Waqila lan diucapakan apa lafaz yanhabu ilal qabri syarifi. Yanhabu bakaluna iya Isa ilal qabri syarifi maring kuburan Nabi kang mulia. Fayata'allamuhu mangka belajar ya Isa mungkin syar'i minhu saking asyarif maksudnya Nabi minhu saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa'lam lan becekuran sira annahu ing satuna kalakuan yunsahu ba'da syar'i nabiyina iku den salin apa sebagian syariat nabi kita bi ba'dil akhir kalawan bi ba'dil akhir kalawan sebagian syar'i al akhiri kang momene kama nusikho kayak oleh den salin wujubu qauli iddatil mar'ati apa wajib anane iddah wong wadon al mutawaffa anha kang den wafatan anha saking mar'ah zaujuha sapa salakine mar'ah sanatan iku satahun kobar kawan sanatan iku satahun biwujubi kauniha kalawan wajib anane Isa kalawan wajib anane eta idah biwujubi kauniha kalawan wajib anane idah arba'atan iku papat arba'ata ashhurin wa ashran iku papat pirang-pirang bulan wa ashran lan 10 dina wala naqdo fi dzalika lan ora nana wala naqdo lan ora na ambu bariku mawjud fi dzalika ila mungkono arba'ata ashhurin wa ashran. Wa yajibu aidan ala kulli mukallafin min dzakarin wa untha ay ya'rifa ar-rusula al-madhkurata fil Qur'ani tafsilan wa yusaddiqu bihim tafsiran
Wa yajibu lan wajib aidan haliman ing ala kulli mukallafin ing atas saban-saban wong kang akil balik. Mukallaf eta isina aya balighin akilin. Ala kulli mukallafin ing atas saban-saban wong kang akil balik bin dzakarin saking wong lanang wa unta lan wong wadon. Aya arifa apa yang tah ngawruhi yasli mukallaf harus sulai pirang-pirang utusan al-mamquratikan dan tutur fil Qur'an di dalam Al-Qur'an. Tafsilan kalawan dan rinci wa yusaddiqu maktub kana ayat rifat wa yusaddiqu lan yentah ngabeneraken ya kullu mukallaf bihim kalawan rusul tafsilan kalawan rinci wa ama ghairuhum lan lepon utawi liyane rusul fayajibul imanu iku mangka wajib al iman apa iman bihim kalawan rusul ijmalan kalawan ijmali lakin naqala sa'du fi syarhil maqasid annahu yakfil ijmalu walakin naqala lan tetapi nukil as-sa'du sapa Syekh Sa'duddin fi syarhil maqasid dalam salah kitab al-maqasid annahu yakfi ing satunya kalakuan yakfi ikut cukup al-ijmal apa dari apa secara global al-ijmal apa global apa kebelengan apa nak kebelengakan laki nahu tetapi ne nak iya laki nahu tetapi ne mana kalau sak teh lam yut tabak ikora den anuti ya sak wanat mahalan nganadhamakan ha'i rusul ba'du sapa sebagian ulama maka orang meninggali ba'du ketika meninggali hatmun ala kulli li taklifi ma'rifatun bahar akuli. Lama berarti bahar tasik. Jadi dari sekian banyak fan ilmu aya disebut fan arud. Anu mana eta fungsina fan arud teh pikeun mengetahui wajan sebuah siiran. Jadi di Islam eta henteu arti kana lagu. Jadi awas aya lagu musik. Beda. Kadang-kadang ngomong bisa ngebedakan orang cuma cina hukum lagu kalau hukum musik yang disampaikan pada nama sarua antara lagu dan musik jadi lagu mah lantunan suara anu diatur not-notna eta aya ilmu dan Islam karena ilmu arud lamun musik mah eta alat bikin menghasilkan suara eta nya misalkan rebana anu dibolehkan titri. Jadi aya kayak alat musik anu diharapkan, aya anu dibolehkan. Namun lagu bebas, lagu sing asal isina ulah maksiat, isina ulah mengandung syahwat. Komo tentang syariat-syariat. Maka sebenarnya kitab-kitab anu nyantumkeun siiran-siiran. Rata-rata hampir semua kitabnya, maka penting oge pan arud. Mungkin dari ilmu arud dikenal aya sampai mencapai 15 bahkan ditambah hadis satu bahan sampai ke 16 sampai gabungkan di daerah teh wilun madidun fal basitu fawafiru fakamilun izajul araji ju'armala sari'un sarahun fal sare nah mutadab ya tawilun madidun fal basitu fawafiru fakamilun izajul araji ju'armala sari'un sarahun fal basitu mudari'un famugtadabum mujtasun. Jadi ayat 15 bahar aman hiji bahar naon bahar eta mutadarok eta masing-masing aya notna setiap lagu lamun apal eta urang keneuan lagu-laguna aya 15 bahar nah ieu
masuk karena bahar basit. Tawilun madidun basit makatil bahana bahar basit. Kami kayak rumus-rumusna. Khota min bau khota min po abmadzi. Aya bahar ieu na. Basit mungkin rumusna bawah cara mendeteksi begitu. Ya sepintas aja supaya minimal orang kenal. Basit kayak bahar tanah rumusna bawah. B isara kana bahar basit, waw na kana waqai hima, hakna kan himatin. Hanya wan kalahin eta. Atawa tina naktu. Lantaran huruf hija ieu eta menurut ulama falakiyah bahkan ilmu arud aya naktuan. Naktuna ta abajadun hawajun hatoyakun lamunun sa'afasun qarasun ta'takhadun dogun. Implaknya make eta naktuna. Ilmu arud ge eta lamun dina urang mah beureunya sok ilmu falak ieu mah qol baheula hana caraka beureunya. Jadi setiap huruf aya angkaan. Dina ieu ge dina ilmu falak aya. Abajadun tapi lain hana caraka. Dua bawah bena isara bahar wa basit nya wawana isara kana wa ieu waw eta segala naktuna abajadun hawa. Oh berarti waw eta genep naktuna. Berarti wajan ka genep. Naon wajan ka genep? Anyawan ke urang sapal. Wajan ka genep eta adalah ieu mustaqilun ya. Mustaqilun wajan ka genep. Fa'ulun lafa'il oke kan kagenep dalam mustaqilun. Oke anu bawah ha sebenarnya abajadun ha lima berarti 5 mah fa'ilun. Jika dilakukan pada mustaqilun fa'ilun atau waqai himatin tenang. Waqai himatin waqai himatin waqai himatin waqai himatin atau tentunya anu naktuna genap mustaqilun adalah fa'ilun mustaqilun fa'ilun mustaqilun fa'ilun mustaqilun fa'ilun mustaqilun fa'ilun atau lagu asal pakai variasi naseur pasangkeun ka dieu kurang minimal lagu asal. Hakun ala kulli taklifi ma'rifatun bi anbiya ala tafsili qad'ulimu bitilka hujjatuna minhum tamaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atu wa hum Idrisun Hudun Su'aibun Salihun wa kadza Zulkifli Adamu bil Muhtari qad khutimu Hatmun ala kulli taklifi hatmun iku wajib ala kulli taklifi ngatasi saban-saban kang anduane mukallaf ma'rifatun utawi ngaweruhi bi anbiya kalawan pirang-pirang nabi ala tafsili ngatas serinci qad ulimu teman-teman dan kinawruhi ya anbiya fitil kahujjatuna ing dalam ayat til kahujjatuna minhum ikut minhum saking anbiya tamaniyatun utawi 8 min ba'di asrin saking sausana 10 Waya bakalan tetap sab'atin apa itu wahumu lan utawi ya sab'ah Idrisun ikut Nabi Idris Hudun dan Nabi Hud Su'aibun dan Nabi Su'aib Salihun dan Nabi Saleh wa kadza lan iku kaya kila iki Saleh Zulkifli utawi Nabi Zulkifli Adamu lan Nabi Adam bil Mukhtari kalawan Nabi kang den selir yakni Nabi Muhammad qad khutimu teman-teman dari wakasan ya anbiya intaha uskato intaha uskato ya mana doma ba'dahum
يقال بعدهم. وبما يجب والله أعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واختص نبينا صلى الله عليه وسلم بأنه خاتم الرسل. Allah Subhanahu wa taala parantos nentukeun, ngakhususkeun, ngaspesialiskeun kana nabi urang, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi annahu khatamur rusuli, bahwasana Kangjeng Nabi Muhammad teh merupakan panuntungan para utusan. Eta perlu ditekankeun di urang. Jadi ya mesti keneh wabi mayajibur ti koduhu. Termasuk perkara anu wajib kudu ditekankeun ku urang sehingga untuk nekankeun bisa keluar dari Islam. Maka kudu apal. Namun tak apal kumaha nekankeun urang. Kamari teh urang kudu nekankeun bahwa anu menang titel Abdul Makhluqat wa Abdul Mawjudat adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuari perlu nekankeun deui bahwa Allah ngakhususkeun hanya Kangjeng Nabi lah, yakni Nabi Muhammad sebagai panuntungan para utusan. Maka cek kisah kamari teh ge anu diriwayatkeun ku Ka'abul Ahbar itu kan. Ketika cahaya diciptakeun jadi tihang sujud cek Allah gitu. Abda'u khalqan wa akhtamu rusul. Jadi ngamulai nyiptakeun makhluk eta tina nurut kanjeng Nabi Muhammad, bahkan kayak ditampilkeun nama di alam dunia sebagai panuntungan para rasul. Maka Nabi Muhammad mah diutusna terakhir. Maka setelah Nabi Muhammad mah moal aya nabi deui. Bisi aya jelema make jubah, make sorban, zikirna kuat, bisa hiber segala ngaku-ngaku bahwa ieu kula nabi. Eta jelema sesat. Karena setelah Nabi Muhammad mah perlu ditekankeun ku urang, moal kudu aya nabi deui. La nabiyya ba'di cek Nabi moal aya nabi deui. Tuan sebagai lamun seandainya setelah Nabi Muhammad aya nabi deui pasti tuan sek jadi nabi. Tapi ternyata pas ditutup. Sakumaha hebatna tuan sek sebagai wali kutub tetap minta jadi nabi, hanya sebatas wali. Eta perlu ditekankeun urang. Sing hade moal aya nabi deui. Oke, zaman makin kacau. Bisik urang manghan aya sosok manusia ngaku-ngaku nabi. Yakin eta layan. Karena terus jadi ektekan orang sadayana bahwa nabi terakhir mah adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bi anna syar'ahu la yunsahu hatta yaqdi zaman. Jadi perlu ditekankeun di urang bahwa syariat Kangjeng Nabi eta moal kudu disalin sampai ke habis zaman, sampai ke kiamat. Eta moal disalin tos terakhir eta. Syariat Kangjeng Nabi Muhammad eta harga mati. Moal disalin ku syariat nu baru moal. Eta mah syarat terdahulu kan, Nabi Adam sempurnakan deui terus sampai ke Nabi Daud, Nabi Musa, kitab Taurat, Zabur eta disempurnakeun deui, diganti ku kitab Injil. Tah eta mah kabeh seluruh kitab terus disempurnakeun ku Al-Qur'an. Disampaikeun ku Kanjeng Nabi Muhammad sehingga menjadi syariat. Nah eta mah tos panuntungan moal kudu dirubah deui. Mungkin orang timbul pertanyaan, kumaha hadina lamun syariat Nabi Muhammad teu disalin, pake orang tos diprediksi. Tanda-tanda kiamat kubro eta di antara turun Nabi Isa alaihi salam. Jadi ketika orang rek menjelang kiamat, eta tanda-tanda anu paling menonjol adalah dikumpulkan kata tamada'irun ay genep zaman Taimiyah. Itu orang bakal memasuki zaman kacau balau. Jadinya zaman mim, terus kacau manusia. Setara rendah, turunlah Imam Mahdi sebagai ratu keadilan. Oke, endah deui jelema mata ku Imam Mahdi diatasi. Nah juga turun di Dajjal nagoda, luar biasa eta godaan. Pokoknya majalah memanggil Dajjal pasti namun bertemu pasti kagoda. Namun sebabna hebat. Jelema hirup bisa di menghirup di payahan, kalau payah bisa dihirupan.
Yang seolah-olah ngaku Tuhan dia, seolah Tuhan gitu. Maka lupa jelas makan pagoda deh. Diturunkan Nabi, dan diturunkan Dajjal, Mada. Mungkin turunnya Nabi Isa kan. Kalau turun Nabi Isa, cek orang akan meren Isa mah kitab naon? Injil. Sedangkan kayak Isa bakal menguasai dunia di urang kayak. Jadi urang kita kayak dinabian ke Nabi Isa lamun panjang umur. Lamun itu kayak generasi seterusnya bakal melihat turun Nabi Isa alaihissalam sampai kiamat. Cek urang berarti Nabi Isa nyalin meren karena syariat Nabi Muhammad. Senang Nabi Muhammad mah syariat nabu aku disalin deui ku nabi-nabi sejen. Eta buktina Nabi Isa di akhir zaman ke bakal diturunkeun menjelang kiamat. Cek dia wa Isa alaihissalam, adapun Nabi Isa alaihissalam ba'da nuzulihi setelah turunna ka muka bumi can maot pan ketika dikepung ku Yahudi itu kan diangkat ke langit, boleh disalib. Anu disalib mereka sama Yudas Iskariot. Masih kena muridnya berkhianat. Disalib ku Allah jadi bentuk Nabi Isa mukanya, akhirnya disalib kan. Nabi Isa mau diangkat ke langit, kuari masih hidup kayak diturunkan menjelang kiamat. Eta Nabi Isa ketika diturunkan ke muka bumi, eta mah yahkumu bisyati nabiyina, bakal ngahukuman dengan menggunakan syariat Nabi urang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mau kekeh make Injil terus direvisi ya ku Al-Qur'an, terus disempurnakan ku Al-Qur'an. Jadi pas turun deui kayak make Al-Qur'an hukumanna, make syariat Nabi Muhammad. Laju kumaha tuh Nabi Isa alaihissalam mau apalan dengan Al-Quran, jadi turun lagi kitab Injil. Quran maka Nabi Muhammad, sedangkan Nabi Isa terus diangkat ke langit atau mau apalan kumaha tadina. Nah jadinya pendapat cara Nabi Isa mengetahui syariat Nabi Muhammad eta. Fakila cek hiji kilmah ya'khudhuhu minal Quran was sunnah. Eta Nabi Isa langsung ngareferensi hukum-hukum kana Al-Quran dan hadis. Berarti menjadi mujtahid mutlak. Ada ulama penting benang netepkan hukum langsung ngareferensi kana Al-Quran atau hadis, haram hukumnya karena ulama kapasitasnya kita mumpuni, kita apal kana murad Al-Quran, kita apal kana murad hadis, maka ulama daek wajib dengan urusan fikih mah kudu bermadhab karena salah satu madhab anu opat baik eta Imam Abu Hanifah, Imam Maliki, Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal mangga. Nu penting selaku orang memakai hukum eta ulah langsung kana Al-Quran dan hadis. Mau enak mentak sesat kan. Lantaran mau kepikiran mau tak pernah. Lantaran mujtahid mutlak mah geus mumpuni amuna. Syarat nage saya jadi mujtahid mutlak man jamal ulum wal funun wal mazaya min qarnis salis ila sahabat. Jelema anu mampu menghimpun seluruh pan. Jadi pan ilmu kabeh di dirina. Urang kadang-kadang hanya pan fikih, pan tauhid, laju pan tafsir, seueur pan eta. Eta mah arud bisa, falakiyah bisa, munadol bisa, pan balagun bisa, badekna, bayana, mantekna, kabeh di dirina. Maka urang mah hese langsung mencerna Al-Quran yang hadis secara akurat, moal bisa. Kudu melalui mazhab opat. Jadi mazhab opat mah mampu menghimpun seluruh pan, manjama ulumnya seluruh ilmu ada di dirina. Ilmu naon mah aya di dirina, wal qunun seluruh pan. Laju wal mazaya seluruh maziyah di dirina deh, maziyah seluruh kelebihan. Maziyah eta. Dua dicaringin, mamai sub. Lain terhebat tauhidna, lain tergagah nahuna, akan tetapi anu muncul hanya fikih. Kalau gagah segala-galanya, tapi anu muncul punya fikih doang. Sehingga terkenal mamai sub eta ahli fatul muin, ahli fikih. Padahal tauhidna hebat. Eta maziyahna anu muncul eta anu jadi kelebihan eta hanya fikih. Di Warudoyo padahal fikihna hebat. Tapi ternyata anu terkenal balago. Laju di Bogor cek lanjut anu terkenal kan tafsirnya. Padahal fikihna hebat. Nahuna mantap, mau bisa baca kitab dalam bentuk bisa nahuna. Tapi ternyata maziyahna hanya tafsir. Saya orang hendak mengumpulkan seluruh maziyah eta. Namun mustahil opat mata nya tafsirna munculnya nahuna nya sorotna balagutna badena anu kabeh aya di dirina. Lanjut nu paling hese min komisaris ila sahabat.
Jadi di jarak sahabat eta kurun katilu. Di Nabi sahabat kurun katilu terjadinya kelahiran eta. Hadir eta di muka bumi ieu kurun katilu di sahabat. Nah kurun eta jangka waktu 100 tahun. Berarti kurun katilu eta di abadnya satu abad satu kurun eta. Satu abad eta kan 100 tahun. Tak kuduna eta mah hirupna eta ti tilu abad 300 tahun setelah sahabat. Lamun kuari aku ngaku istihad, lah kami mah cenah moal kudu taklid, naon taklid. Zaman manusia keneh eta opat. Imam Syafi'i manusia salah dan naon taklid kami nya. Sebenarnya langsung memurnikan syariat kana Al-Qur'an jeung hadis dua meureun. Naslip teh bisa we. Eta zaman kali itu kuari mah belum munculan. Kami mah tidak taklid cenah. Jadi eta belajar fikih nanti mana? Atau eta mah hanya sebatas eta doang cenah pengetahuan. Oke, ujung-ujung nama orang milih mana yang terbaik. Atau tetap bae nyontek eta. Jangan sampai kitab keneh we. Ya tetap urang mah kudu berbeda. Urang mah urusan tauhid beda. Tauhid mah kudu istihad. Teu beunang urang taklid. Misalkan Tuhan eta aya cek guru atau cek kitab atau cek orang tua, teu bisa. Kudu boga dalil sendiri eta. Urusan tauhid beda, kudu ijtihad. Artinya kudu boga dalil sendiri. Lamun urusan fikih mah teu bener teu kudu bermadhab. Karena salah satu madhab anu opat. Karena anu opat eta kaidah-kaidahna terbukukan, sebutna mudawan, terbukukan. Anu saja seueur doang Sufyan Tsauri eta ge mencapai kana derajat mustahil mutlak, tapi teu bener taklidan, dohiri kadinya. Naon sababna? Kaidah-kaidahna terbukukan, jadi santri-santrina kurang rajin. Sampai hilang hari ini opat rapih terbukukan tak bisa ditaklidan kurang. Jadi kudu hirupna ti kurun katilu ti sahabat. Naon sababna? Kudu kurun katilu bae. Karena kurun anu menang ranking ti Kanjeng Rasul hanya 3 kurun doang. Cek Kanjeng Rasul teh hadisna khairul qurun qarni summal ladzina yalunahum summal ladzina yalunahum. Sakitu doang. Khairul qurun qarni, sebaik-baikna kurun adalah kurun kula. Berarti zaman Nabi jeung sahabat eta masa gebilang hiji summal ladzina yalunahum cek Nabi kemudian anu nyanding kadinya berarti zaman tabi'in. Summal ladzina yalunahum kemudian atbat tabi'in sakitu doang. Tah orang mesti disebut nu opat eta masa hidup intinya na atbat tabi'in. Kurun katilu setelah sahabat. Eta masa-masa gebilang. Kan itu nama nya kabelah dieuna mah eta zaman. Hancur, makin goreng baik. Sampai kan terjadi kiamat. Jadi eta kayak Nabi Isa alaihissalam langsung referensi kana Al-Qur'an jeung hadis. Jadi untuk taklid deui ka Imam Syafi'i misalkan berapa Nabi itu ka jelemahnya. Mentak eta mah langsung kana Al-Qur'an jeung hadis. Lanjut kumaha? Cek sapali kauli wakilan cek hiji kauli mah yadhabu ilal qabri syarifi fa yata'allamu minhu sallallahu alaihi wasallam. Ada cek tadi mah cek pendapat tuh hiji langsung baik itu make Al-Qur'an. Make hadis-hadis Kanjeng Rasul. Tanpa belajar deui eta mah berarti kan ngaran nabi ieu. Wahyu dibere kan. Jadi langsung bisa bae dengan hukuman orang dengan Al-Qur'an dan hadis. Isinan kayak orang-orang Nasrani. Anu mantak keukeuh kapan kali Injil. Padahal bisa dibuat Al-Quran sementara Nabi nak sorangan bahkan dituhankan kumalena ke turun deui kalau mah hukumanna make Al-Quran isieun ke main nyesel cek hiji pendapat deui mah eta Nabi Isa ngahukuman urang ke di akhir zaman dengan Al-Quran eta kumaha tadi napanya jadi tadi kitab Injil cek hiji pendapat mah yadhabu ilal qabri syarifi oke eta Nabi Isa bakal berangkat ke Madinah Al-Munawwarah tepatnya di jero Masjid Nabawi karena kuburan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teknon eta kadinya hanya sebatas sejarah doang tah ternyata ta'allamu minhu. Eta Nabi Isa alaihissalam belajar ngaji karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ngaji tentang syariat Nabi. Ta'allamu minhu. Eta Nabi Isa mempelajari syariat Kanjeng Nabi dia minggu langsung ke Kanjeng Nabi teman bisa sahadat. Tak perlu ditekankan ke orang bahwa para nabi mah lain hanya Nabi Muhammad, seluruh nabi eta di kuburan hirup.
kita maut hanya pindah tempat doang hirup. Eta Nabi Isa langsung kayak tadi itu ke Madinah, ke makamna Kanjeng Nabi, terus belajar ke Kanjeng Nabi tentang syariat anu dibawa ke Kanjeng Nabi. Akhirnya pas bisa arah kembali ke umat, nah hukuman umat eta dengan syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pancen sok aya keterangan teh ya, pan Nabi Muhammad aja syariatnya aja gitu. Lamun negara Islam, eta orang Islam tadi ambil pajak. Laju orang-orang kafir bilang udah ambil pajak. Ada Nabi Islam teu nek kafir dan nek Islam eta menerima pajak. Eta kumaha ke? Jangke Nabi Isa eta ternyata pas diturunkeun deui teu menerima pajak. Oh ternyata kieu Nabi Muhammad SAW ngayakeun syariat mengutan pajak ke orang-orang kafir, eta batasana sampai ke diturunkeun Nabi Isa. Engke pas diturunkeun Nabi Isa mah mau diambil, mau pajak. Mantap, berarti Nabi Isa ini hukuman model gitu. Ya, hukuman manusia tadi itu diambil pajak orang kafir. Atau tetap syariat Nabi Muhammad keneh berarti. Jadi Nabi Muhammad ini gitu ya. Jadi diambil pajak orang-orang kafir sampai ke turun Nabi Isa. Arah itu. Mantap Nabi Isa mah terus ke akhirnya diambil pajak. Kita perlu kurang ditekankan bahwa syariat Nabi urang mah moal kudu disalin deui sampai ke Nabi Isa turun ge tetap make syariat Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ulah berasumsi mungkin Nabi Isa make Injil deui. Kita kudu ditekankeun urang. Wa'lam annahu yunsahu ba'du syar'i nabiyina bi ba'dihil akhar. Kama nusikha wujubu qawli iddatil mar'ati mutawaffa'anha zawjuha sanatan bi wujubi qawliha arba'ata ashhurin wa ashra. Perlu diketahui bahwasana sebagian syariat Nabi urang aya disalin ku sebagian syariat nu sajana. Jadi syariat Nabi urang disalin ku syariat makane sajana kudu sajana. Eta orang kudu percaya karena nasikh mansukh. Menta dina Al-Qur'an ge aya nasikh mansukh. Eta orang kudu apa? Menta di Al-Qur'an teh ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah 'ala kulli syai'in qadir. Jadi Allah mau pati-pati nyalin tina hiji ayat atau melupakan hiji ayat sampai kehilang betan. Pasti Allah bakal dihadirkeun deui jauh lebih baik. Baik dina gampangna atau dina seueur ganjaranna. Diganti deui kayak syariat nu lain. Au mesti atau samodel kene. Jadi emang aya di Al-Qur'an ge. Aya nasikh mansukh. Engke kabagi tilunya. Aya anu disalin hukumna doang. Hari ieu nama ayat nanti tilawahna. Jadi ayat tilu ke. Hiji manusia hukmu wa tilawatu. Syariat anu dinya Al-Qur'an eta kayak anu disalin. Nya ayat, nya hukumna gitu nya. Nya bacaan anu disalin, dihapusnya gitu. Ke ayat. Anu kaduana manusia hukmuhu duna tilawatihi. Anu disalin dengan hukumna doang, tapi pembacaan tetap dipermanenkan, diabadikan, diayakin dengan Al-Qur'an. Anu katilu kayak manusia tilawatuhu duna hukmihi. Sebaliknya disalin ge hanya pembacaan doang, tapi hukum nama tetap berlaku. Apa gitu kayak eta syariat urang. Jadi ulah percaya karena memang mesti diatur kalau di Al-Qur'an lagi. Saya dijamin mana sah min ayatin au sihat di khairin minha au misliha. Lain artinya limpan Kanjeng Nabi akan tetapi emang meski itu jadi sunatullah. Jadi ku Allah ayat sebagian syariat anu disalin ku syariat ku sajana deui. Tapi masih kena syariat Kanjeng Nabi. Bilang tadi ayat disalinnya hukumna nya tilawahna. Model mana? Model anak sapasuson eta pan lamun minum susu seorang wanita sampai mencapai 5 kali, itu kan jadi anak sapasuson. Tapi ternyata ke
awal-awalnya tak lain 5 susuan sebagaimana riwayat Aisyah radhiyallahu anha kudu 10 kudu asrul doatin ma'lumatin yuhribna eta disalin eta ya, maka ini penting bagi anu muftinya sok nyampein hukum karena orang kadang-kadang kayak nyampein hukum korek eta terus disalin kun lamun ayat mah ayat deui ayat ieu pan aya metode ayat ku ayat ayat ku hadis ku ayat ku hadis. Jadi ayat Quran menyalin kan ayat Quran deui sehingga ieu mah berlaku kayak berlaku deui ya. Ayat ke Quran disalin ku hadis. Emang Quran ayat tapi terus disalin ku hadis. Ayat ke hadis yang disalin ku Al-Qur'an. Kan itu berlaku deui. Anu hadis disalin ku hadis deui. Aya 4, Quran ku Quran, hadis ku Quran, Quran ku hadis. Nyarina eta kitu. Yang kayak kabagi tilu doang. Anu hukumna ge disalin berikut ieu tilawahna. Dua kata asrul doatin ya asrul doatin ma'lumatin yuhribna eta disalin ku khamsal doatin yuhribna akhirna kuali jadi hukum fikih urang sadayana lamun aya orok anu masih keneh umur 1 tahun minum susu 5 kali karena ibuna eta tos jadi anak sapasuson untuk kudu 10 emang syariat panggilan mah 10 eta tos disalin aya kana disalin hukumna doang ari pembacaan mah tetap diabadikeun eta sebenarnya kurang lebih mencapai 100 ayat kata. Jadi hukumnya doang disalin, ada ayat nama ayat baik. Kita kurang kadang-kadang, ayo matuakeun kitu bahkan nyalahkeun lain di ayat eta mereka melihat terus kadaluarsa. Lain maksudna kadaluarsa Allah tadi teh hanya dihadirkeun nu lebih baik deui, baik dina gampangna maupun dina ganjaranna. Disalin sampai 100 ayat kata. Di antaranya lakum dinukum waliyani sering dibaca, bahkan sering dipakai dalil Quran. Ketika yang komunis yang ngeganggu ke orang-orang Islam di Indonesia masuk ya kumaha yang ngeganggu atau Pancasila rek diganti jadi Trisila Pancasila rek diganti ku Ekasila tadi nama orang yang dihujat bahwa yang merubah Pancasila menjadi khilafah fitnahan eta orang mah manehna lah berusaha hayang ngganti Pancasila lalu bergerak ku penceramahnya ku kiai anu ieu anu ilmuna luar biasa dikritik bahkan dihujat bahwa awas PKI udah sampai masuk Indonesia karena itu orang kafir terpercaya karena agama dan juga merusak Islam di Indonesia ayah ustaz ecek-ecek tanya karena hukum nasih di mansur nah kesibukanan urusan komunis geus teuing asup ge Japan dina Al-Qur'an age lakum dinukum waliyadin untukmu agamamu untukku agamaku atau masing-masing bae cenah orang yang terus disalin terus diganti ku ayat naon ku ayat saeb cek Allah di Al-Qur'an di ayat saeb fasda bimatuk man wa arid anil musyrikin ayo ku mah terang-terangan ulah susurumputan deui geus tina orang-orang musyrik mah kudu berpaling ari baheula apa kitu maksud lakum dinukum waliyadin eta horeng mah asbab nuzulna eta kangge Rasul di Mekah masih kena genting situasina di mana kangge Rasul eta masih kena saeutika karena keluarga mencari mengelola kelompoknya sedangkan di dunia kafir jahiliyah, kafir Quraisy numpuk sehingga tidak bisa berkutik dengan Nabi. Maka ketika itu diajak gantian ibadahnya berhubung aku seetika lalu ngelawan bahaya akhirnya ayatnya kan turun lakum dinukum waliyadin jadi masing-masing baik untukmu agamamu untukku agamaku ada di Indonesia agama mayoritas barangnya tadi kan Nabi tanpa surat sampai mencapai 40 orang anak buahnya anu karekrut menjadi Islam. Intinya baca Allah turun di ayat fasda bima tu'mar wa arid anil musyrikin. Geus Nabi Muhammad ulah seserumputan deui. Terang-terangan akhirnya dakwahnya di pasar-pasar, di tempat-tempat ramai. Ngajak kaum umat supaya memeluk agama Islam, supaya nabikin ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebabnya terus kuat atau kalau di Indonesia mah mayoritas Islam kan ketika dirusak orang kafir atau apa ulah lakukan didukung waliyadin bae ketinggal eta sedengkeun seueur ayat anu kitu tah jadi ayat nu ieu diganti ku ayat ieu eta urang kudu apal lamun teu apal kitu mah mesti kena berlaku bae kan sampai ke kurang lebih 100 ayat eta anu saling anu disalin jadi pembacaan nama ayat sama takak nama pembacaan tetap diabadikan Al-Qur'an tapi hukum terus diganti ku ayat lain. Kita ulah pahiling kan, mata kudu apa masuk.
Oke, anu katiluna manusikha tilawatuhu duna hukmihi, anu disalin hanya pembacaan doang. Dina aturan mau manggih najan tadarus sering tamat ge. Mau manggih, tapi kayak hukum nama berlaku bae. Doang mana? Doang jelema anu zina muhson, artinya zina muhson eta entos melaksanakan pernikahan halal mainna. Tapi kan kita keneh kan saja. Akhirnya ketangkap, diproses, akhirnya dirajam. Ranjam eta dikubur setengah badan, dipaledogkan ku batu. Gede teuing ulah kaburu paeh bising kaneunahan kaburu paeh mah. Jadi leutik teuing ulah bising angel teuing, diserang bae, paledogan sampai ka maut. Eta pan berlaku di urangnya. Lamun memang mau make agama, memakai hukum Islam di Arab lah masih berlaku. Di urang mah Pancasila sih. Palingnya penjara. Justru di urang mah kadang-kadang dikawinkeun geunana. Tah eta tuh bulan dibaledogan kitu tah. Eta pan nangona teu aya dina Al-Qur'an. Padahal mah keur kapungkur mah aya eta. Asy-syaikhu wasy-syaikhatu idza zanaya farjumuhuma al-batatah. Ayat-ayatna keur ieu mah. Tapi orang kuari hok di awal sampai ke akhir mau mandi ayat eta. Tos disalin pembacaan nama, tapi hukum tetap berlaku bahwa ada zina muhson eta kudu dirajam. Eta ngaranna disalin pembacaanna tapi hukumnya tetap berlaku. Jadi perlu diketahui bahwasana yunsaku ba'du saki nabiyina, disalin, dihapus sebagian syariat nabi urang ku sebagian syariat nabi anu sajeuna deui. Ka manusia wujubu kauni iddatil mar'ah, sebagaimana disalin kewajiban idahna seorang wanita anu ditinggalkeun maut ku salakina eta adalah sanatan. Disalina kunaon biwujudi kauniha arba'ata asyhurin wa asra, ku wajib idahna teh ngukur 4 bulan 10 poe. Tadi mah setahun eta. Jadi lamun aya awewe maut salakina eta tetep kudu make idah. Ngan keur kapungkur mah eta idahna teh kudu 1 tahun. Lamun masih berlaku eta nya mentak dulu kan batur. 1 tahun. Lalaki nu bogoheun ge lamun nangguan teh atuh kudu menang lain deui bener. Angel sekolah 1 tahun biasa. Eta ternyata disalin hukum eta, syariat eta. Kurang disalina ku eta, ku ukuran waktu ngan ukur 4 bulan 10 poe. Disalin. Nah, Quran apa ayat? Walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ilal haul. Surah Al-Baqarah. Disalina kunaon? Ku ayat eta teh nya eta nu ieu ngaranna wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ilal haul. Haul eta kan tepung tahun ya. Berarti kan 1 tahun. Ayat Quran ayat di Al-Baqarah. Di surah Al-Baqarah ayat 240. Tadi tengah ayat. Itu terus disalin ku ayat mana? Ayatnya walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna arba'ata asyhurin wa 'ashra. Al-Baqarah ayat 234. Jadi akhirnya ayat ini salin. Mantak pola kieu caranya. Lamun urang teh lamun ayatna susunan aya, ulah muji susunan. Lamun susunan nu pertama eta berarti disalin ulu kadua. Karena pan anu ieu pertama ieu. Ieu mah pendatang baru ieu susunan kadua mah. Henteu kitu teu muji susunan, tapi muji kana turunan. Sedengkeun Al-Qur'an eta urang dibaca. Eta henteu sesuai jeung turunan. Kadang-kadang turun ti heula tapi posisinya diteudeuh di panderi. Kadang-kadang turun na panderi tapi diteudeuh posisinya ti heula. Ayat pertama anu turun, Kanjeng Nabi ayat naon coba? Kan iqra-nya, yaqra bismi rabbika, 5 ayat. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Eta ayat pertama anu diturunkeun ka Kanjeng Nabi. Di Gua Hiro, Jabal Nur. Pertama kali eta. Tapi posisinya di mana? Di juz amma. Kalau pertama kan Fatihah. Nu kaduana Al-Baqarah. Nu
sesuai jeung nuzulna jeung turunna. Karena susunan eta mah amrun tauqifiyun la mazaya liro'i. Eta mah geus di kanjeng Nabi na kitu, Nabi ti Jibril ti Allah susunna tak kitu tah carana. Terus sama. Itu bisa dipikir di Quran. Cek urang teh kok ikro ah deui sedekit turun ti urang. Eta mah geus aturan Nabi ti malaikat Jibril ti Allah. Bahwa nyusun eta kos kitu. Ada pun keur kapungkur emang pernah susunan lain-lain karena can aya aturan eta, barang aya aturan eta kok kanjeng Nabi itu tak sahabat. Ngabukukeun eta ya ngaranna ngumpuk nyusunkeun eta sesuai di perintah Allah melalui malaikat Jibril. Kos kitu eta. Eta kan pertama Fatihah. Nu kaduanya Al-Baqarah. Di ayat terakhir naon? Anu diturunkeun ku Allah ke kanjeng Nabi menjelang wafat kanjeng Nabi 3 jam deui. Eta teh ya. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Eta 3 jam kemudian malam. Tapi di deuna eta surah Al-Baqarah. Mesti tiheula. Maka ulah muji susunan tapi muji turunan. Dua ayat itu. Dua ayat tadi tentang idah. Walladzina yatawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan yatarabbasna arba'ata ashhurin wa 'ashra. Eta dina ayat Baqarah bagian 234. Anu 240 na tah setelah ieu ayat walladzina yatawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ilal haul. Cek urang berarti anu nyari ieu turun mah ieu dipake satahun. Yaitu mah susunana tiheula ulah muji susunan tapi muji turuna karena turuna mah heulaan keneh ieu lah ya anu satahun teh ya. Tadi turun deh ayat anu ngabejakeun bahwa 4 bulan 10 poe berarti eta nu nyali. Jadi muji turuna maka kurang kudu apalnya karena ieu tarikh eta mah pagawean Ustaz Mutlak urang mah geus geunah ngaji fikih geus terima asak eta. Maka saya orang langsung ke Al-Quran yang hadis, mau bisa. Nasib maksudnya kita apa? Jadi dua disalina kewajiban idah awal eta anu tinggal tunggu 40 salakina satahun diganti ku 4 bulan 10 poe. Walanak do kita ya ditentang berlawan fidalika dengan masalah 4 bulan 10 poe. Jangan lupa jorok ya dengan masalah kasus asal pensulan besok ini disalahkan. Padahal dari dulu ayat 5 kali, dari bekerja 5 kali. Sudah. Sekali ini hukuman baik. Jangan begitu pekerjaan. Tadinya silakan alusinasi. Masalah nikah secara aman ya. Jadi orang dibatalkan. Bahkan batal. Kakak sudah kali. Tinggal sudah lain masalah. Kenyataan gitu. 5 kali. Jadi sekali musuhan bukan sebabnya mereka. So, oke, jadi itu benar. Hari ini kan tinggal kembali 2 kali ya. Kenyataan begitu ya jadi 5 kali disusun deh. Kadang di sakit itu kan ya sareh lah namanya. Dulu digandang karena udah gede, berarti terus kayak gitu lah kayak gitu. Wajibu aidon ala kulli mukallafin min dzakarin wa unsa ayya'rifa rusul al-madhkurata fil Qur'an tafsilan. Wajib deui ka setiap jelema anu akil balik. Make kul jama' ya kul wajib. Jadi seluruh manusia anu ngabogaan akal bari jenis balik eta wajib urang teh ya kudu mengetahui kenapa utusan. Minta kalian nggak usah laki tanda bikan tepandang bulu pokoknya selagi itu jelema berakal berjenis balik kita wajib kudu mengetahui karena para utusan anu disebutkan di Al-Quran
tafsiran secara rinci. Ulah bahwa olah tak bukan rasul begitu secara global ulah. Jadi kudu rinci, sah-sahana kudu nyaho. Wa yusaddiqu bihim, di samping orang kudu mengetahui kudu wau karena para utusan anu tercantum di Al-Qur'an. Urang kudu membenarkan deui karena para utusan ulah sampai terpercaya. Ulah dianggap nabi palsu. Akan tetapi kudu ngabenerkeun karena para utusan tersebut. Tafsiran secara rinci deui. Wa ma ghairuhu fa yajibul imanu bihim. Adapun selian anu disebutkan di Al-Qur'an eta mah anu wajib diimani doang urang secara ijmal, secara global. Artinya Allah eta ngabogaan para nabi jeung para utusan. Itu deh guys. Ngan anu eta mah kada termaktub di Al-Qur'an, eta mah kudu apal urang. Kudu wau secara rinci walaupun teu katalar tapi kudu wau. Misalkan teu kata Al-Qur'an wajib diketahui, tapi ketika disebutkan urang apal bahwa itu nabi gitu. Dan urang hati-hati nama geus bae talat heula supaya urang kena benar-benar mengetahui bahwa itu teh para nabi, bahwa itu teh para utusan. Lakin nakola sa'du fi syarhil maqasid anahu yaktil ijmal. Lakinahu lam yuttaba. Akan tetapi cenah Syekh Sa'ad mah pantos nukil dina syarah kitab Al-Maqasid bahwa cukup bae cenah secara ijmal ge. Akan tetapi pendapat Sa'd teh henteu diikuti. Tak orang wajib mengetahui karena para utusan anu jumlahna 25 teh. Seserengan. Adam, Idris, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Harun, Musa, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Nabi Muhammad. Kita wajib kurang diketahui. Adapun sejenak secara global kita tahu. Pokoknya masalah itu kita cuma akhirnya apa pada Nabi Sis, pada anak-anak tahu Nabi Uzair, Nabi Khidir. Wana tomaha ba'duhum. Parantos kana lomkeun kana para utusan sebagian ulama. Kieu sirana. Hatmun ala kulli min taklifi ma'rifatun bi anbiya hatmun wajib hukumna kasaha ala kulli taklifin ka setiap jalma anu kaperdihan dina berakal bari jeung balik. Wajibna ka setiap jalma anu berakal bari jeung balik termasuk urang berarti. Tanpa pandang hukum pejabat rakyat ustaz dan masyarakat biasa urang kadang-kadang itu apa ustaz. Nunggu seluruh jelema anu akil balik kudu apa? Jadi wajib ke setiap zaman mengabukan akal, pikiran sehat dari jenis balik, ma'rifatun, wow, kenal, kasa bian dia akan para nabi, ala tafsiri secara rinci. Qad ulimu fitil kahujatuna, ta para nabi, para rasul, eta diketahuina dina ayat til kahujatuna na Al-Qur'an ayat. Jadi yang disebutkan nama-nama nabi tersebut, til kahujatuna. Minhum sabaniyatu termasuk tina para nabi adalah 8. Min ba'di asid serta 10 dina 10 tambah 8 18. Wa ya apa sab'atun? Nya sadi sab'atun 7. Berarti 18 tambah 7 18, 19, 20, 2 hiji, 22, 23, 24, 25. Jadi ayat 25 tadi teh kurang disebutkan.
Jadi tidak wajib kajian akil balik kedah wau karena para nabi anu disebutkan di dalam Quran. Kalau ayat tilka hujjatuna itu ternyata jumlahnya ayat 25. Sasa Idrisun, Nabi Idris, Hudud, Nabi Hud, Su'aib, Nabi Su'aib, Soleh, Nabi Soleh. Maka yang itu deh seperti Nabi Soleh, Sahal, Dzulkifli, Nabi Dzulkifli, Nabi Adam, Bil Muhtar, itu Nabi Muhammad, Nabi Muhammad dengan gelar Al-Muhtar. Qad khutimu. Jadi Nabi Muhammad lah para